abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka'anbiya'i bani Israil. Wa qala Syekh Malik, inna man 'allamaka harfan wahidan mimma tahtaju ilaihi fid din fahuwa abuka fid din. Al-Mukarram, pengatur waktu, penata acara, anu kusim kuring di hormat, anu bajuna buricak burinong, eleh baju aing. Wabil khusus Ketua Umum Gabungan Ustadz Cilaku Guci Kersana pun guru Aang sareng para kiai sadayana nuti keluarga besar Guci anu ayeuna nuju milad ka 5 tahun. Nu alhamdulillah wasilah undangan anjeunna hakikat izin Allah dina wengi ieu urang bisa kumpul kalayan istiqomah daya anu uih ku cinta-cintana kana agama Allah. Mudah-mudahan orang sini bere istiqomah dina agama urang, dina keimanan, dina keislaman. Lewat perjuangan jeung pengorbanan para panitia, ieu acara bisa terlaksana. Naon perjuanganana keluarga besar Guci ngahubungi Kasim Goring kersana pun lanceuk buru urang sadayana kanggo ngisi acara dina wengi ieu. Eta perjuangan tos lami nyirian tanggal ditambah ku pengorbanan. Naon pengorbananana? Harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankeun jadi acara. Aya tenda, aya panggung, aya sound system segala rupa komplit. Lain anu Guci ieu teh lain nu batur. Atuh dipasang di dieu pan dibayar. Menang udunan nyaho engke. Tenaga dikorbankeun. Para kiai, jamaahna, santrina, masyarakat milu babantu ngorbankeun tenaga ngabebenah ieu tempat supaya nyaman nu hadir. Encan nu mantuan masak, kebuli segala rupa sate, geuning nyaho asep pan dieu geus nyatu. Kontak nyaho. Atuh pan aing nu gawe. Sia hayang ngarti heula gawe terus. Budak nacan lahir. Ibu-ibu ge milu berkorban, milu masak, buatet ka ditu ka dieu. Bekang ngesang-ngesang nyen sayur. Ya Allah, karasa beda ta sayur singit kesang tadi. Pikiran dikorbankeun. Korban pikiran para panitia, kumaha ieu sia-sia boborak teu darang gitu. Saya bubarok can datang-datang keneh wae, kuring berangkat jam 4:30, teu bete nanyakeun. Jadi bejaan gua ngaji acara ge loba pinu paling haji naik jam 11 atau jam 12 oke main makal kasur tim sare heula anu nanti. Alhamdulillah ieu sadayana pengorbanan dibungkus ku para panitia ku bungkusan anu mulia naon pangajian. Naon pangajian tina kalimat pangajian, naon hatina pangajian harga. Disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos, naon artina harga. Sing jadi jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis ilmu ngariung jeung para ulama, para kiai, para asatid balik menang ilmu, menang nasihat, menang doa, insyaallah bakal jadi jalma anu boga harga di hadapan Allah. Amal lain amin. Amal. Amin semangat mantau henteu ka pengajian. Pengajian gigireun imbah pura-pura teh nyaho. Aya begitu. Cara kieu begitu.
Atuh lain ngabahas awewe da awewe mah paling semangat pengajian di mana-mana jujur banget. Lain muji hareupeunana lain sok ibu-ibu pengajian rutinan mingguan paling pinuh paling kompak eueuh kacape ibu-ibu. Isuk-isuk kayak pengajian rutinan hadir bae pinuh bae. Bener Bu? Ya. Padahal di imah loba pagawean rela ditinggal pagawean. Seseuhan numpuk dan bae nya seuh balik ngaji aya nu kitu ibu-ibu aya. Tah denge peben. Bahkan anu nekat ka pengajian mah moal seseuhan. Ya sekiai saya teh mah bener. Semangat siang pada lohor pengajian ibu-ibu mah hadir penting aya pengajian pinuh ibu-ibu alhamdulillah lalaki hese ditanya iska penting kurang teu ngaji jang lari mah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge lamun hayang jadi harga kudu aya perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah menuju majelis taklim naon pengorbanan anak saya terakhir aing kagok ngomong aing ngomong saya kok entrak ya geus eueun karena keperok ya jadi eueun aing poho we kudu ka mana tadi tanggung jawab samunung aya perjuangan aya pengorbanan naon pengorbanan anak rela ninggalkeun imah sementara ditinggalkeun menuju majelis taklim ngayung jeung para ulama para kiai menang ilmu keimanan menang ilmu fikih ilmu ibadah balik ngaji kalah jadi harga di hadapan Allah. Kudu aya perjuangan anak jeung pengorbanan anak supaya jadi harga. Teu cukup lamunan cukup ngadenge silaturahmi aya nu penting leres. Ya Allah. Mantak sim kuring lamun ngayakeun pengajian di Karawang tara loba ngondang bapak-bapak. Kolok kalau undangan. Bener. Kalau undangan disebarkeun 100 undangan ka bapak-bapak nu datang 5an aki-aki kabeh. Obat molor nu hiji batu. Matahan karpet lain di majelis. Mending ngondang ibu-ibu kalau undangan ibu-ibu mah cukup 1 undangan ke 1 desa nu datang 2.000. Ibu-ibu tak ngan olok kejo. Tekao yang heurepan kadaharan. Ibu-ibu mah teu ngitung menit detik ge beak. Urang nginang karah gasongkeun jeung piringna leungit. Mending nyuguhan bapak-bapak mah awet. Sok di jero imah aya jeruk aya cau pacamat pak kapolsek pada dramil para kiai araraya kararieun bapak-bapak disuguhan teh luak lieu we eta teh modus nempo batur meleng cau leungit hiji dikantongan ku pacamat sok teu percaya kodokna kantong calana pacamat pasti aya cau. Jauh nanti menang mesek jauh raja bulu sorry Pak Camat sorry saya kecamat. Alhamdulillah mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para panitia keluarga besar Guci baik harta tenaga emotan sing jadi amal sholeh rizkina usahana ilmuna sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Guci itu guru-guru si Asep Barok kabeh itu guruna ya. Guru si Asep Barok li Guci kabeh. Alhamdulillah mata kuring isin daun dan ku Guci. Sarua jeung mamatahan ngojai kameri. Ceuk kiai cicing teh ngomong amplop aya sesokan. Moal hitungan yang jeung guru. Dari gede kalima leutik pulang ke disodakokeun aisyah goreng sangka kan itu syirik itu laku hadirin hadirat rahimakumullah doakeun ya para guru urang khususna pun lanceuk urusin gurita di nyelempet mudah-mudahan mantan hasil dipanjangkeun yuswana ku Allah barokahkeun ilmuna digarampangkeun geuli rezekina kanggo bekal ibadah ka Allah turunan-turunan anak sing saleh salehah amin ya Allah ya Rabbal para kesepuhan para alim ulama para kiai para asatidz guru-guru sim kuring nusamina faatidah aflah mubarakah
anu ti cyber, anu ti balad Ciro, anu ti MMC, kum sadayana para mubalik muda Cianjur, alhamdulillah tiasa kempel video MMC oge cyber pun lancar pun guru tiasa hadir alhamdulillah. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, Kersana Pacama, Pak Kapolsek, Pak Danramil alhamdulillah tiasa hadir sadayana oge palurah kumlit regreg ngarasareg di mana ulama jeung umaro geus bersanding lain bersaing. Terus kuduna bersanding jeung yakin insyaallah salir aparat, salir pemimpin daek silaturahmi ke para ulama insyaallah berkah. Doakeun salir para pemimpin daek silaturahmi ke para ulama insyaallah berkah. Lamun rajin unggal poe leuwih berkah. Tapi dibalik, lamun kiai ngadeukeutan bae aparat fitnah. Eta ustad unggal poe jeung lurah we ka mana-mana menilu. Jadi fitnah tah. Sekali na ustad boga motor anyar difitnah. Pasti menang mere lurah. Tuh. Ustad maksakeun 5 tahunan eta. Dek kewem lagi. Itu doakeun ya para pemimpin urang sing sarone sing amanah. Berikut para santri, harapan agama, harapan bangsa, harapan ulama. Sabab bahwa deui nu bakal teruskeun ieu tonggak kepemimpinan perjuangan agama di negara urang adalah para santri-santri sadaya. Leres teh? Perjuangkeun anak urang nu marasantren sing ngarasi lelewat manu manfaat. Sejarah di ulama-ulama Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, banget dibayun urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam ka junjungan bagi tetap salawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama sholihin katut kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masih kenging syafaatul uzma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing kuring ngarospingan ku ayana buci gabungan Ustad Cilaku anu teh aya deui tujuanana ngadeukkeun tali silaturahmi dina perjuangan agama. Subhanallah, seueur para asatid atos gabung ka dieu. Saan? Entosan dia teh ceramah teh. Hatta matla'il fajr. Betul aja hari. Kalau orang kepala. Persatuan Kumis Carang seluruh Indonesia.
asa calarang kumisna datar ka dieu. Tah. Nuhun ieu. Digaga. Subhanallah, urut guru yuk. Ada bongona guru nasok ngaledek we ka murid ka urang. Jadi ancur angung ka guru. Kan bayang asal di aku. Oh, doakeun ieu para kiai, para asatidz nu aya di Guci sing berkah para nyamiswa. Sing mangpaat ilmu teu ujug-ujug aya Guci lamun aya perjuanganana leres. Aya perjuangan. Ieu teh nu gabung di Guci teh sadayana si Matupang. Siang malam tunggu panggilan. Jadi paguyuban ustad-ustad lagi menunggu undangan. Tukang liar. Bahkan punten ya ka istri-istrina para asatidz sing sabar. Boga jalan, boga sakaki jarum super. Jangan di rumah suka pergi ke paneangan, eta teneangan ya sesuap berlian lah. Itu karena perjuangan para kiai kadang-kadang kiai mah kudu ikhlas. Eta kadeukeun ikhlas teh ka kiai wae. Padahal kiai teh jelema sabenerna mah lain jurig lain. Bisa meledek itu tah. Ngadeukeun ikhlas teh ka kiai, ari ikhlas teh jang urang umat Islam nu iman ngaku Islam iman ikhlas dina beramal. Ngan iya jangan bandingan, maaf loba umat Islam ayeuna sok teu peduli kana pendidikan agama, maaf. Lamun jang pendidikan umum ratusan ribu jutaan mampu daek maksakeun mayar, tapi jang pendidikan agama loba dilalawarakeun. Iya. Maaf jujur, nu ngajar anak-anak urang bisa alif ba ta sa huruf hijaiyah tuturutan. Kadang-kadang minta udunan jang bayar listrik di majelis teh ka santri timbang 30.000, 20.000 susah. Tak barargang Ustaz. Di Cikampek. Itu malah lintuh alhamdulillah. Dia ketua kunci. Ya Allah ya Rabbana, sarua Ustaz ge jelema. Perjuanganna moal sukses namun teu didarupung kurang, bener teu? Kadang-kadang kuring sok cemburu naon? Ajang pendidikan umum daek nganteur, ijab kabul jeung nu ngajarna, tapi kadang-kadang anakna ngaji kai mah kiai, loba indung bapak teh nyahoeun. Sama budak milu ngaji jeung babaturana di jalan panggil. Dan jadi saha? Ustaz Tohib, aduh urang ngaji euy di dinya. Hayu milu di jalan. Awas. Lamun eta ustadna ikhlas, ridho ngajar ke anak-anak ibu bapak, nepi ka anak ibu jadi soleh, ahli ibadah, tapi maaf lamun indung bapak nanti aya ijab kabul, aya serah terima jeung kiai nu ngadidik anakna, maka eta budak soleh di akhirat bakal nyafaatan guruna, indung bapana moal kasafaatan. Ya kudu dikirkeun bener sampai karek kinung sia tuh ulang-ulang. Itu tuh bapak nama sakit nyengir era itu tadi. Itu luar lihat dengan CS namanya. Bener nggak? Sok loba begitu loba. Mantak nana tuh kudu ikhlas, kieu kudu ikhlas. Anak ibu, anak bapak tapi gak bisa maca Fatihah, bisa ruku, bisa sujud, nyaho bab fikih, bab tauhid, keimanan. Eta diajarkeun usaha. Ku para kiai, para asatidz ikhlas. Bener teh? Tapi konon aya perhatian kadang-kadang ustad tapi kapabelit mikirkeun nafkah anakna ai cicing we di imah yang hareupan murid nu diajar ngaji anak hayang jajan teu boga duit maksakeun liar sakalina liar jadi omong oto ai boga santri mah geus tong liar wae budak santri jadi katingaleun jadi teu belajar jadi teu ngaji eta indung bapana ngeunah protes model kitu ustad ge boga anak-anakna ge jelema begini tuh sarua aku teradil kecuali lamun ngomong gitu indung bapak datang ustad atau liar neangan nafkah kemana-mana cicing bedi mah ustad sang hareupan anak hati supaya bisa sholat pangdangdangankeun akhlakna make tasawuf pangbereskeun ngaji Quran make tajwid make makhrijul huruf pangbereskeun ibadah sholat make ilmu fikih ilmuna kabeh aya di ustad kaula percaya urusan nafkah ka ustad kaula tanggung jawab tong biar kemana-mana
punten Kang abdi ge ahli hisab tukang ngarokok sohibul asbak CS asbak ya Allah pokoknya diserat aina ustad tong liar kamana-mana tong nyangan rokok atau aja naon itu liar kuri nu ngajamin naon rokokna samsu sabulan 10 slok ustad tak cicing berima tah kuring geus pawatah 10 slok sok euleum ku si amal poe harus nyumbun sih cenah anak ustad loba 16 pada gawe ustad usaha tara anak deres alhamdulillah tong mikiran jajan ustad geus lamun kuring teu liar jajan anak kumaha kabar ge hayang jajan tapi kacerik-cerik kuring nu ngajamin ustad mah cicing di imah nafkah keluarga ustad abdi nu ngajamin tah sabulan sakali jang jajan budak jang nafkah pamajikan ustad jang kebutuhan keluarga ustad 10 juta per bulan urusan beas kuring nu ngajamin 5 karung per bulan ustad mah cicing bade imah cetak anak abdi jadi ahli ibadah supaya abdi di akhirat kaangkat kasafaatan ke budak saleh sabab bejana lamun teu ijab qabul indung bapana moal kasafaatan supaya abdi kasafaatan sing kitu ustad pamit akhir-akhir assalamualaikum gagah ustad semangat ngajar tiap maghrib alif pengaruh samsu be awan wah 5 karung betes minggu bubar santri na tarorekan ustad na kencang teuing kalau ustad gak ulang di imah majlisna dirobah jadi warung dagang beas dagang samsu aya we jelema nu kitu ngajamin ka ustad sakilo bada piku eueuh kirayu eueuh hiji-hiji acan teu raku aya teh maksudna lamun aya di dieu tidak pindah ka Cikampek aing butuh begitu sok teu adil jangkana pendidikan agama lalawora pendidikan umum mah bro-broan daek mayar mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar pak kursus bahasa Inggris mah 200.000 bayar mah cik pak ustad aya mah di majelis taklim ngaji infak sedekah sabulan sakali 30.000 bejakeun ka ustad engke disakaliguskeun satauneun nepi ka henteu diperkosa bener-bener tapi maaf para ustad nu digabung di Guci para kiai nu di Guci geus siap tempur geus aya aral ka mana-mana subhanallah memperjuangkan agama rezekina ditentukeun ku Allah diatur alhamdulillah untuk para runggu gabung jeung Guci jadi teu boga naon sorry 2 tahun ku corona tetap lalim tuh termasuk kuring corona 2 tahun nganggur di geus eueuh nu ngondang anu ngondang lagi batal kabeh coba diumum-umum mati cukup di rumah saja lain kelihatnya tunangan gaji henteu barang-barang rupaya eueuh sudan aya nu maot main tahlilan lumayan sakalina aya nu maot ulah ditahlilkeun mengundang kerumunan dah gagal deui wae mun anu mah sok jadi dalil aya nu maot teh dalil kabungan ustad pan kuring boga babaturan ustad mun ngadege manuk sideun kuncuing di sada teh seuri maneh rusak kabeh anu maot teh manuk naon di pingaran saurang aya nu lieur ngadengean cucuin sirit uncuing sirit uncuing urang jadi anu iman kana si uncuing eta rukun iman apaan yo rukun iman mah genep geus tambahan jadi 7 iman karena sirit uncuing ustad nu iman teh deui
kita ngasih kunjung di sada ayo maut suri tahu tadi mana cepat aja konon kang seri sorangan proyek kasih itu curi coba majikan amit-amit kang ini tarik kebijakan nu maut eta teh atuh mun nu maut kan akang nu mingpir nepi ka 40 poe tak akang nepi ka 100 akang nu mingpir omah eta ustaz terus ngomong gitu datang tetanggana ngabejaan kamariku ngabejaan nu maut teh lain batur mitohakna itu teh kalakuan tomat ngahuhulang ustaz baru-baru menang proyek aing ieu maka bantuan ngabiayaan mata pulang toma hidup teh syukuri nikmat yang ada meskipun kecil insyaallah yang besar didatangkan ya menunggu dia nu cantang tu di arep-arep nepi ka ngahulang anu leutik nu dinadeungeun teh disyukuran eta toma tutur mah nu gede nu teu data nu gede can datang teu datang nu leutik naleungeun leungit tungtunan belajar mensyukuri nikmat yang ada insyaallah. Alhamdulillah guci mah dibarokahkeun rezekina alhamdulillah sing istiqomah bae sing semakin meningkat ieu silaturahmina anggotana semakin banyak insyaallah guru-guru simkuring nu diguci sadayana nasib para siswa manfaat ilmu-ilmuna terlepas tina perjuangan indung jeung bapa ngadidik ka anakna sehingga anak-anakna menang pangkat di Allah tina ilmu anu kapimilik menang hasil di pesantren di para ulama di para guru nu berkumpul ayeuna di guci para kiai terlepas tina perjuangan pengorbanan doa nu jadi ibu rabana mungkin ieu mere pelajaran guci jeung urang milad anu ka 5 tahun tentuna ieu harapan ibu jeung bapa ge hayang boga budak saroleh ahli ilmu ahli ibadah hayang teh makana budak urang ge anu di pesantren geun alhamdulillah aya di pesantren aya komo di Cianjur mah mayoritas pesantren budakna para ulama budakna para wali di Cianjur para santri Cianjur disebut kota sejuta santri di mana-mana pesantren tiap kampung aya ieu berkah ka urang sadayana bahkan cenah jadi jamin dalam di hiji kampung aya pesantren aya santri maka eta bakal ngahapus kana dosa fardu kifayah orang kampung eta matak mun aya pesantren teh kudu bunga dukung para santri seperti baheula masyarakat bertetangga jeung pesantren ngadukung ka para santri lamun santri kaluar ti kobong jalan-jalan ka imah masyarakat imah baheula mah sok nalawaran dahar jangan geus masak candik kobong cacan ibu atuh ka dieu ibu geus masak alhamdulillah ayo orang dahar aya teh nu kitu ayeuna bener cara roek napa santri liwat teh ditutupkeun atau digeblukeun dicek juri jelma gitu baheula mah kitu masyarakat hayang kabarokahan ku sabab aya santri jujur Allah lain teu mampuheun ngancurkeun Indonesia sakaligus Indonesia dileungitkeun ku Allah mampu fa'alul lima yurid apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri tapi gunan Allah nurunkeun teguran dituntut tsunami henteu tamprok kabeh cai laut ngan ukur pojok-pojokna gunung hiji-hiji nu dibeledakeun longsor ngan ukur belah pojok belah mana lembur mana pulau mana teu sakaligus ku Allah dihancurkeun naon sababna masih kena aya benteng saha bentengna para santri nu masih istiqomah cicing di pesantren eta benteng sabab diukna santri di pesantren adalah istighfar adalah ibadah salila aya keneh nu istighfar maka Allah moal ngancurkeun eta lembur sakaligus moal ngancurkeun eta negara sakaligus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun moal dihancurkeun sakaligus eta desa eta kampung eta negara salila di eta tempat masih kena aya istighfar sapi istighfar di antara santri anu masih kena istiqomah betah ieu di pesantren alhamdulillah masih kena aya jamaah anu daek ieu wiridan di maghrib nepi ka isya masih kena aya para ustad anggota guci anu istiqomah liar tiap maghrib tiap penting mapayang majelis taklim mawa kitab ngajarkeun umat Islam supaya barisa ibadah lamun geus eueuh nu itu Indonesia bisa leungit Allah maha segala-galanya leres
nganjurkeun sekaligus segampileun Allah. Subhanallah. Dituntut we seutik-seutik. Musibah teu tsunami, geus longsor, geus banjir bandang. Tambah ku si corona. Corona can mantau itu udah datang si Omicron. Enteng bener si Toronton datang si. Geus kadieuna rada normal. Aya nu muka ceramah diizinan ngan jarak kudu dijaga. Urang ge miluar aturan pemerintah. Da ikhtiar mah kudu aya, tapi tetep hakikat aya doa para habaib, aya doa para ulama sehingga ieu corona bisa hileung ya alhamdulillah. Syariat aya ikhtiar pemerintah diakui ayeuna teh Indonesia menjadi negara pertama di dunia yang mampu mengusir corona. Olahraga Indonesia. Bener tuh? Indonesia gak aya ikhtiar, naon ikhtiarna biasa we 3M teh ke level hiji harita geus arek kaleungit corona. Keukeup kan 3M kudu dipapake. Kuring ceramah ka mana-mana ge boga babaturan di petugas COVID-19. Haji ka mana? Sukabumi, daerah Warukiara. Awas 3M ji, naon 3M, cuci tangan. Geus dia nyatu. Atuh kobok. Bukan gua jaga jarak ji. Ya iyalah, jaga jarak ceramah, jangan pernah ceramah tembong ini. Atuh aja sabaraha meter. Geuning ieu deuketnya ieu we Marius ieu ka dieu. Alhamdulillah pengawal setia sasagon santri-santri gondrong bukatilu 3M naon taji masker aya dipake di jalan mah alhamdulillah mamake wae sieun nya tuh di jalan teh make masker ke dioperasi aja di jalan push up wae make gamis make juga push up gak kelok rek hiber di jalan mah dipake eta ceramah nanti aku kagok ngomong na ceramah make masker khusus masker mah ge menang jeung pamajikan utang digunting sabeu masker wae nuna make hari bapak-bapak ke balik ngaji nyahieun berarti utang mungkin diseuseut 3 bulan untuk dipakai supaya untuk corona virusnya tak utang dia mau utang jatake apa jatake yang jatah layak pakai ulang subhanallah aya berkahna doa para ulama para habaib jalga terus saroleh bikin musir ya corona alhamdulillah ya mereka sekaligus kan mamapun Allah ngajar ke Indonesia kan masih kena aya bentengnya saha aya para ulama masih istiqomah ngajar ke majelis-majelis taklim rutinan mingguan masih kena aya jamaah anu daek sila di masjid di maghrib PKI sawiri dan mereka deketkan diri ka Allah besok ingat kaheula masjid reot dina bilik bapak-bapak can barali ka imah lamun can barere salat isya di maghrib nepi ka isya wiridan ngan aneh tibalik ayeuna lain masjid geus dialus-alus jadi eueuh tahdiuk di masjid boro-boro milu wiridan imam kala assalamualaikum kakatuhu mah mun kenca geus luncat imam kakenca assalamualaikum nu katuhu leungit imam nu sakeut astagfirullah nu katukang tinggal tiluan pokol beduk pasaran juga rotong budak aturan imam teu DKM salah meuli sajadah teu bekal didiukan sajadah di masjid renyem kana bujur baheula bari sadaqana reot tina bilik tina awi lantena talumpuh awi nu dibeulaan barekah we bapak-bapak nyekel tasbih indung urang betah cicing di jero kamar can kaluar di kamar lamun can barere salat isya dadi maghrib wiridan nungguan adzan isya teh tadarus we di kamar bari imam reot panggung ge berkah baheula ngari ayeuna geus mararewa imam geus teu kade salat yasin acan sok malam Jumat kalau mah imam sederhana lamun ngaliwat maghrib malam Jumat teh sieun teu sok sadayana proyek dan can aya listrik baheula teu naon sababna nu kaliwatan imam malam Jumat
Quran Yasin tabarok tuti kinu maca sholawat sok ayeuna mah pae belum Jumat magrib kadenge salat Yasin teh salat juri teh tiap imam nu kadenge mah belah ditu ti magrib ka isu belah tak tunti tuntun malaikat rahmat kalalapur diganti ku terawo darat saimah-imah tengah penting kasurupan imah belah itu ada kadang malaikat rahmat kalalapur kasih di bawah keselengit kaberkahan istedion undangan ya imam masjid Mararewa sepi dari marhaba laras masjid reon panggung malam Jumat hafidhan ilahu karamatan li Muhammadin aba angul amjad sauna li ismihi tarakus sifah fanam yusibuhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi malam Jumat berjanji kadenge baheula bari sepekan natoana leutik geus gepeng natang nangka digantungkeun cang lagi make patroma baheula pada listrik satrumna eta speaker make aki nu segi opat mik nake lain nu kieu baheula mah speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon dibeunteut ku karet bari kapaseuh ka lawon berbagai macam dejigong tertampung tapi hangat dan dari sederhana saratum saranurun nubawati bi asariri burarihimul bagiyan wa badru badruhu fi jabili jadrihi abdil muttalibi wa banihi abdillah abdirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadid min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim musala sederhana rame hanedeun kudu marhaba berjanji dibaca giliran mahalul qiyam rame hanedeun ya nabi salam alaika subhanallah malam Jumat baheula ayeuna cepi iluan marhaba aki-aki geus tara rongkok trio kuek-kuek metrika bener tanpa gigi ya nabi jalan alaika ya rasul jalan waktu mah hiji berdua memodor we bikin kokalan insyaallah aya gerak-gerak para kiai para ustaz dipuji bisa ngaramekeun deui syiarul Islam di masjid-masjid lembur masing-masing amin rutinna minggonna insya maka doakan sing istiqomah hayang boga anak ibu seperti para ustaz para kiai dipuji hayang tuh manfaat ilmu bisa ngangkat derajat indung bapana nu tos daraya ibu ramanapan kaangkat derajatna nyafaatan boga budak soleh ahli agama ahli ibadah aya kamanfaatan jak indung bapana naon keur di dunia yanfa'u manfaat eta budak ngangkat derajat indung bapana menang ngadidik mah ngadidik kiai anak urang teh tapi nu kaangkat indung bapana eta teh budak saha mun pasehat maca Quran ih budak si Karman padahal eta budak nu ngadidik kiai di pasantren tapi nu disebut bapak nu kaangkat derajat bapana bener teh eta ku hade akhlakna budak teh kalimat teh sok puntenan kasaluhureun sok cium tangan meuni santun budak saha ih cek empat si empat kabawa nu ngadidikna saha coba saha nu ngadidikna kiai di pasantren kiai nama teu disebut bener tapi giliran eta budak goreng akhlak pasti pasantren disebut-sebut budak saha eta teh sombong banget akhlakna teu bener pasantren itu tuh indungna di bawah teh bapana di bawah teh tolol guru kababawa alma mater pasantren kababa
tak lamun angkat derajat ibu jeung bapak sok budak dan asupkeun ka pasantren lamun urang teu mampu ngadidikna asupkeun ijab qabul ka para ulama para kiai aya serah terima aya kalimat ijab qabul supaya nyafaatan nulungan ka urang ka ditu di akhirat amin. Di tengah-tengah masyarakat ayeuna terutama kaula remaja kaula muda-mudi anu geus jauh tina didikan agama deukeut jeung didikan lingkungan pergaulan anu teu tanggung jawab bahkan diasupkeun ayeuna di golongan anak zaman ayeuna teh era goblogisasi. Lain era globalisasi lain era goblogisasi. Di zaman era penggoblogan masa kini loba budak geus garoblog ka imum bapak, loba budak nyari hate ku budak, loba murid garoblog ka guru, loba guru nyari hate ku murid. Bener tuh? Tinggal di tata krama sopan santun selalu nyitaina mah budak ka imum bapak. Budak SD kelas 3 kelas 4 kelas 5 geus wani tunjuk bari popolotot sok. Teu sadar eta budak indungna keur ngajurut dan manehna nyawa ditaruh teh. Leres teh. Leres teh. Daya indung dendam ka anak subhanallah hebat eta indung. Keur ngajurutkeun anakna nyawa ditaruh teh. Ngaheujeun beakeun tanaga. Bahkan menurut ilmu kebidanan setiap ibu yang melahirkan seorang anak maka ratusan ribu urat sarafnya putus maka taruhannya nyawa. Tapi ketika brojol lahir orang-orang salamet di pangku indung di raja-raja di kasep-kasep di menak-menak di gelis-gelis bager kasep sing sore padahal mah bieu eta orang rek ngaehan indung teu ngajuru pan nyawa taruhanana eta teh leres teh ibu ibu mah da teh nyaho lalaki ibu nu ngarasakeun bener teh sok tanyakeun ka bapak nyeri kitu ngajuru teuing cek bapak-bapak da imang nyotan jinggo di luar pembajikan di kamar jeung bidan ngaheujeun aing mah ngaheujeun di luar ibu nu narimana eta resiko bener teh mah pantes aya penelitian manusia yang paling berani di dunia tidak ada lagi adalah satu ibu-ibu. Kok paling berani? Sebab ibu berani menghadapi kematian. Nu paling wani yang hadapan maut awewe. Buktina naon? Ibu boga anak 5 berarti geus 5 kali narokeun nyawa. Pemberani eta ibu. Buktina naon? Eueuh nu kapok. Anak nu kahiji karek 1 tahun. Indung geus kolap deui. Kunaon sa teh mimin? Kalepasan beuki sia mah mimin. Itu paling berani ibu-ibu, berani menghadapi kematian. Bukan dua, ibu-ibu paling berani ngahutang. Paling wani yang diridit adalah ibu-ibu. Batak wajah lempang laut. Sabab itu nu biga sedal can lunas kabeh. Ayo gaji mah kompak eueuh kacape beurang rek isu rek penting kompak rutinan ibu-ibu paling semarak paling rame. Naon sababna? Aya kiriditan. Ketika kiai rek ngajar teu kabagian waktu. Eta nu latihan ulah iyung seragam mulut nu can lunas. Tak balik lagi lain setor ilmu ka saha setor bayar. Ya Allah ya Rabbana. Nu katilu ibu-ibu paling berani. Mungkin nu katilu ibu-ibu wani nyarekan dagang. Panggalak akan dagang ibu-ibu. Atuh bapak-bapak yang dahar aya sang ngumpul eueuh lauk kan dagang ciken ciken sabaraha paha bawa. 6.000 4.000 nyamannya teu bisa ieu budak crispy. Lalaki mah mikir teu bae 6.000 ge mahal ge dibeli nu penting aing biasa dahar ayeuna. Daripada itu budak-budak hayam can meunceuk can budak kebutuhan budak ngagorengna leuleus akeh. Jadi bungkus mah 6.000. Simpel lalaki mah rasional. Henteu seueur bacot. Lalaki mah simpel mikirna beda jeung awewe. Mun awas salalembur kadenge sorangan. Mangeta cikan sabaraha paha-paha? 6.000 cuk. 6.000. Eta sorasi itu. Ini mahal-mahal teuing. Ieu tibang daging hayam sagede telok meni 6.000. Kamar ge di situ sagede itu mah 2.500. Dagang cikan ngahulang. 100 awewe balanya model kieu bangkrut aing. Kan daripada era ribut jeung ibu-ibu di jalan ngelehan tukang ciken. Geus tah jangan aja masuk 2.500 geus tah bungkus tah.
gitu mah ngarti bijaksana ulah mahal teuing sekalian ceuk roda aing akan aya ibu-ibu gitu aya rahasia hoak minna kabatur kudu manehna subhanallah bo bo hayang boga anak soleh hayang pesantren ke asukeun ilmu agama jang barudak supaya ngangkat derajat indung bapana nganu kumaha eta budak nu angkat derajat indung bapa nu boga ilmu manfaat nu kumaha santri nu boga ilmu manfaat nu daek hikmah hormat tata krama santun kana jadi guruna ieu catatan jang santri sok sanajan numpuk kitab ente santri pesantren tahunan ka mana-mana lamun goreng akhlak kana jadi guru moal manfaat eta ilmu coba lo badut saladar teh saladar maaf urang mimiti diajar alim bapak sak tapi ka hamjahiyah baheula teh di ustad lembur nu ngajar tuturutan beres ngajar tuturutan bisa baca Quran nemeh pesantren keluar daerah bisa baca kitab ngalogat jago dina ilmu kitab begitu geus jago jadi ilmu kitab ahli fikih wa hadis katalar tafsir Quran begitu balik ka lembur panggih jeung guruna nu ngajarkeun alif ba ta sa geus aya sopan santun nganggap hina panggih ge di jalan tam ka mana padahal eta guru anu pertama ngajarkeun alif ba ta sa mau bisa baca kitab lamun eueuh nu ngajarkeun tuturutan bener teh mau bisa kata Al-Qur'an mau bisa maca lamun eueuh nu ngawuhkeun alif ba ta sa bener teh teh konon guru nu baheula nu ngajarkeun alif ba ta sa loba dipopohokeun jujur ayeuna geus loba nu kitu para ustad lain di Cianjur lain di Spanyol karena itu Spanyol di mabalalakeun alhamdulillah ternyata ngamuliakeun guru nu baheula bakal menang maunah jeung karomahna ti guru aya riwayat ada hikayat punten kupikeun anu tos nguping supaya mudah-mudahan sing jadi penyemangat ka urang ulah mopohokeun guru di Baghdad aya ulama besar namina Syekh Jajuli di antarana eta kahebatan Syekh Jajuli santrina ribuan kuluhurna ilmu Syekh Jajuli santri nu ribuan aya nu bisa ngapung santrina kuluhurna ilmuna Syekh Jajuli ilmu ieu mah teu aing terap kapal cenah aya kapal kitu di Syekh Jajuli eueuh baheula eta Syekh Jajuli bawaning kuluhur ilmuna Syekh Jajuli santrina aya nu bisa ngapung segala rupa ku ilmuna eta Syekh Jajuli ieu sababaraha riwayat hikayat nu dialaman ku Syekh Jajuli di antarana nu kahiji Syekh Jajuli ngarasakeun tawadu tina kailmuanana teu wajib disombongkeun sabab dina hiji hikayat Syekh Jajuli eleh ku nini maksudna kumaha Syekh Jajuli nyanak santrina cek Syekh Jajuli yang santri kudu mari lu kabeh ayeuna urang ngalalana mungkin perjalanan urang bisa 3 bulan siapkan perbekalan jang dahar di perjalanan urang bari tafakur karena ciptaan Allah santrina ngiring sadaya geus perjalanan sabulan bekal beak aya di tengah padang pasir cai teu aya sep haus sadaya santri nu 1000 haus termasuk Syekh Jajuli haus santrina nyarios ka Syekh Jajuli Syekh pananjeun mah ulama besar cobi atuh ngadua ka Allah supaya ku Allah dituduhkeun di tengah padang pasir ningali-ningali aya sumber cai atuh jangan leueut Syekh Jajuli ngadoa wiridan di tengah padang pasir beres wiridan teras ngadeg airet direret kira-kira 30 meter katingali di tengah padang pasir kasorot ku panon poe aya hinyai cai siga nu kasorot ku panon poe eta cai lamun kasorot panon poe katingali hinyaina ceuk Syekh Jajuli bener benang petunjuk urang santri aya naon Syekh itu tinggali pasti sumber cai coba datangan santri langsung ngapri leres mendak sumur ageung caina herang ngagenyas cek santrina Syekh kapendak
ieu sumur cai memeh abdi mangga Syekh heula anu ngaleus nyamperkeun Syekh Jajul ditinggal di luhur eta cai deet siga disiuk ge bisa cek Syekh Jajuli aya panyiuk teh sugan urut pada cai aya Syekh mangga ieu gayung begitu disiukeun teu nepi disiukeun deui nepi ka nongeng-nongeng oh geuning jero cai teh coba ngieu sorban ka dieu sorban ditalikeun kana ember kana gayung dianclokkeun teu nepi sambungkeun ka sorban dijieun tambang eta si sorban santri termasuk sorban Syekh Jajuli eta si ember anu leutik teu nepi-nepi kana cai ngahuleung Syekh Jajuli meunang kaula teh disanjung teuing ku batur ku hebatna luhurna ilmu kaula tapi kaya murid bisa ngapung murid kaula geuning kuno kieu taluk kaula teu boga wirid jang nyedot cai can ayana naonan kaula teh nangis Syekh Jajuli sujud nyuhunkeun pitulung ka Allah keur sujud nangis terojol nini assalamualaikum saur santri Syekh aya ibu-ibu ka dieu gugah Syekh Jajuli mah ayo mah ka mana ieu ayo mah urang dieu ieu mah jajalaneun abdi pami ngalangkung sok ka dieu ngalangkungan sumur ieu pan lembur abdi di ditu di pali ditu lebakeun padang pasir eta teh lembur abdi di dinya oh jadi masuk kaliwat ka dieu ngaliwat ieu teh saha nuju nararaon meuli seueur kieu lain mah kenal teh ka abdi saha ieu abdi ti Bagdad mah Syekh Jajuli eta nini ngedeprek keur nangtung langsung ngedeprek cek Syekh Jajuli kunaon ieu teh mah ngedeprek dipenahkeun di dieu nami Syekh teh tos terkenal ka mana-mana di Bagdad aya ulama besar namina Syekh Jajuli santrina ribuan bahkan luhur ilmuna Syekh Jajuli dikitukeun langsung nyuksuk mah bisa jadi fitnah ke abdi mah memang abdi dikenal ka mana luhur ilmu tapi di abdi diuji abdi eueuhna naonan abdi teu bege eta boga ilmu naon-naon maksudna naon pan anjeun teh Syekh ulama besar mage ngupi ilmu anjeun luhur santrina sakieu seueurna mah jadi fitnah ke abdi teu boga ilmu naon atuh geuning ieu santrina ribuan ai santri mah loba tapi geuning abdi teu bisa noel cai-cai acan di ieu sumur tingali kumaha sakitu sakieu deetna tapi aneh ieu ember nu leutik teu nepi-nepi kana cai bahkan sorban santri kabeh geus ditambung-sambungkeun keukeuh ieu ember teu nepi sugan emak boga jampe pangajampe ke dieu sumur supaya caina bijil ka luhur dan ini lempang ka sisi sumur diciduhan wungkul cok begitu diciduhan nyembur eta cai sumur ka luhur bijil atau sibuk Syekh Jajuli jeung santri ngalaleukeun eta cai begitu geus cukup kalaksanaan inget kan ini ditinggali ini teh aya ai dereret di katabihan geus leumpang jauh mah damoan cegetan ini aya naon sih antosan abdi can nganuhunkeun disusul ku Syekh Jajuli bari santrina nuturkeun begitu geus deukeut mah turunkeun ilmu wirid maka abdi maksudna naon Syekh abdi teh terkenal ulama besar doa-doa abdi hebat nepi ka wirid abdi bisa santri abdi bisa ngapung tapi kudu kieu abdi eleh kumaha mah boga wirid naon ijajahkeun ka abdi puasa sabaraha taun di puasaan ku abdi anu ka abdi mah cegetan ini mama teu gaduh wirid naon-naon Syekh ngan mama sok ngamalkeun shalawat Jibril nu mana sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta we mama atuh eta mah abdi ge ngamalkeun mah sabaraha ribu mama tara di etang maksudna kumaha setiap narik napas ngaluarkeun napas hate bari baca shalawat bari ngobrol ge hatena maca shalawat eta ini narik napas ngaluarkeun napas ku sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyaallah jadi napas geus dibarengan baca shalawat udang boro-boro rek apranjuk banget dibawa wiridan
rutinan maca sholawat kami lagi pabulit kene. Kalau masalah salatan Kalimantan di babawa. Kok Sulawesi sih tadi? Batur kami latang Kalimantan. Ya Allah, iya. Kayak batan saya Juli diuji, dicoba ke Allah. Jadi talukun ini. Bahkan di riwayat sanes punten. Hiji muridna Syekh Juli ngaranna Sa'id Al-Adhari. Timimiti belajar alif-alifan, alif ba sa di Syekh Juli belajarna begitu geus ngahatamkeun Quran, Syekh Sa'id berangkat ke pesantren Syam Damaskus mapai ulama-ulama besar pesantren. Sabaraha tahun? 30 tahun pesantrenna. Begitu geus pesantren kitab jadi ahli fikih, Syekh Sa'id Al-Adhari mikir. Cek Syekh Al-Adhari kaula bisa kieu sabab guru pertama kaula nu ngajarkeun huruf-hurufan Al-Qur'an ka kaula. Maka kaula rek balik ka Baghdad ayeuna. Balik Syekh Sa'id ka Baghdad, ternyata di Baghdad tos teu araya di lembur eta. Sabab aya perang sadaya masyarakat Baghdad termasuk Syekh Juli ngungsi ka mana? Ka Basrah. Kadenge beja Syekh Sa'id guru kaula teh geuning nu baheula ngajarkeun alif-alifan teh ka Basra ngungsina di papalik ka Basra bakal barang nepi ka Basra aya pasantren gede santrina loba didinya Syekh Sa'id asup pasantren bari ningali ulamana tos sepuh naro Syekh Sa'id ka santrina sanes ya yusuna sabaraha tahun hampir 80 tahunan tersebut ditelek-telek dah ieu guru kaula nu ngajarkeun alif ba ta sa baheula wios nu penting mah kula ngalap berkah we di dieu bade ngabdi di pasantren. Jadi Syekh Sa'id mah tara balik ka kobong di masjid we maca Quran. Nah ieu hebatna jalma anu ngamuliakeun guru pertama terus mapai ka guru-guru mesejena pokona hikmah kanu jadi guru diangkat derajatna ku Allah. Kumaha diangkatna? Ieu Syekh Sa'id tadarus lamun Syekh Juli geus ngajar kitab contoh ketika Isya pada Isya ngajar sampai jam 10 di jam 10 wengi istirahat santri nu sejen ka kobong Syekh Sa'id calik di masjid tadarus santri nu sejen lalaporan ka Syekh Juli Syekh eta santri nu enggal teh tarawih ka kobong geus di mana sarena sare-sare Syekh di masjid wae mun teu naon ka kuping nama tadarus ngos Quran wae nepi ka iraha maca Quranna dugi ka subuh dugi ka adzan subuh tadarusna panasaran saya jadi panggil eta si santri ka dieu saya dipanggil bener anjeun lamun geus beres ngaji kitab anjeun sok tara balik ka kobong mohon Syekh anjeun cicing di masjid leres nepi ka subuh dugi ka subuh maca naon anjeun di masjid tadarus tadarus Quran sumohon sok menang sabaraji gimana di jam 10 nepi ka subuh nepi ka adzan subuh eta maca Quran alhamdulillah tos rutin abdi tiap wengi upami di jam 10 dugi ka adzan subuh teh sahataman Quran 30 juz hatam ku abdi